Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu. Manco mania dongeng di mana we ayana. Tepang dangu deui sareng aki di acara anu mana nyaeta dongeng Sunda di channel na tepas Sunda. Kumaha daramang sadayana? Alhamdulillah upami daramang mah sehat lahirna sinarang batina. Tetep di paparinan kejembaran iman, kelancaran rizki, oge kegampilan segala urusan. Mungguh Allah Ta'ala, amin ya Rabbal Alamin. Pemirsa, anu nembe manco, anu nembe ngabandungan, anu nembe gabung, ulah asa-asanya di subscribe wae. Diteke tombol loncengna supados aya notifikasi upami aki neraskeun hanca ieu dongeng. Oge ulah asa-asanya paparinan like sareng komenna. Kumargi like sareng komen minangka janten nami sumangat ka akina oge janten sambung silaturahminya. Kangge urang sadaya lewat udara nyaeta lewat kersana mang YouTube-nya. Urang tiasa salam kirim salam senggol-senggolan saring sapa di udara. Saparantosna ring sipadaran dongeng. Pada setengah kolong kena waktu surang hancadai lalakon anu judulna Jawara Gunung Galunggung aina tetus dugi ka bagian anu 62 nya. Kumaha lalakon Sanjaya sarang ulan sari saterasna? Urang bandungan bae sasarengan atuh urang amparkeun deui sama kabuyutanana atuh sor bajigurna sareng caneprotna nya. Apalah kena caneprot. Mangga ah kaparayun sadayana. Prung ah Jawara Gunung Galunggung bagian 62. Niliman teh gancang ninggalkeun eta tempat manehna muru ka kamarna anu aya di gedong bagian tukang. Salain pikeun ngatur jalan getihna, mulihkeun tanagana sarta ngubaran tatuna, Niliman oge gegancangan indi teh kusabab era ku para jawara babaturanna. Dirina anu kasohor jago kolot sarta dipihormat kusakabeh jawara-jawara kerajaan Galuh, tangtuna bakal luntur wibawana ku ayana kajadian peuting harita. Sanggeus Niliman indit supit mantil gegegancangan ninggalkeun gedong sodagar prajadika. Kaayaan di eta gedong jadi sepi jempling pikeun sababaraha kedapan mah. Tapi sanggeusna palayan imah manggihan mayitna praja kuncara anu eueuh sirahan, kaayaan di eta gedong teh ngadadak jadi ribut pahibut. Sanjaya jeung Ulansari lompat nuju ka imah bilik si Nini Tea. Ulansari kacidareuwasna. Sawaktu ningali di jero imah aya saurang wanoja geulis diuk dina bale awi. Papakean si wanoja teh meni ginding naker. Bajuna alus loba sulaman emasna. Ulansari ngira-ngira pasti ieu wanoja teh anakna jalma beunghar atawa anakna pajabat kerajaan. Ratna oge reueuh sawaktu ningali Sanjaya datang deui bari babarengan jeung wanoja make papakean sing sarua koneng bari beungeutna geulis. Saha manehna Kang? Tanya Ulansari. Anakna Suta Nyamat, walon Sanjaya. Naon? Anakna Suta Nyamat? Lamun kitu, manehna pantes modar. Cek Ulansari bari terus nyabut pedangna. Ulan, tahan. Cek Sanjaya bari nyekelan pigelang leungeun ka tuhu Ulansari.
Wulansari jadi heran serta penasaran karena kelakuan Sanjaya. "Kakang," cek Wulansari, "ieu jalma teh pantes binasa. Manehna anak jalma anu geus nandasa ibu, Rama sarta guru Akang. Guru abdi oge, Akang teh hilap." "Akang henteu poho. Asupkeun deui pedangna," cek Sanjaya. Bari jeung baeud Wulansari nurut oge kana parentah bebenena manehna ngasupkeun deui pedangna kana sarangkana sanajan hatena mah sama sakali henteu suka. "Wulan, memang bener manehna teh anakna musuh bubuyutan urang. Tapi manehna teu boga dosa. Manehna taya sangkut pautna jeung kajahatan nu dilakukeun ku bapana." "Tapi manehna pantas pikeun nanggung dosa bapana." Suara Wulansari rada naik. Sanjaya gogodeg. "Henteu Wulan. Urang teu bisa nyalahkeun anakna lamun bapana anu salah. Tapi sabalikna, lamun anakna anu salah, bisa bae urang nyalahkeun bapana." Wulansari tambah penasaran ningali sikap sarta ngadenge caritaan bebenena kitu teh. Rasa timburu beki sumarambah dina hatena komo sawaktu Wulansari sadar. Lamun anakna sutanya mateh geningan leuwih geulis ti dirina. "Saha ngaran anjeun?" tanya Wulansari bari sasentak. "Ratna Cicing," henteu ngajawab. Manehna panasaran kana sikepna Wulansari ka dirina. Cicing-cicing dina jero hatena mah ngarasa teu resep ka Wulansari teh. "Anjeun teu daek ngajawab, hayang ditempiling hah? Hayang dibabuk?" Ceuk Wulansari deui beungeutna Ratna katempo eceuy. "Kalah kumaha oge kuring teh jalma anu boga harga diri. Bisa jadi leuwih luhur tibatan anjeun. Lamun rek maehan kuring sok bae tekudu loba tetanya serta sesentak model kitu. Kuring mah teu sieun pae." Wulansari beuki kahudang amarahna, leungeuna meberek nampiling beungeut Ratna. Tapi deui-deui Sanjaya ngahalangan kana paniatanana. Wulansari malik ka bebenena, manehna neuteup galak ka Sanjaya. Sanjaya can pernah ningali teteupan model kitu saacana. Ngadadak Wulansari ngepeskeun leungeuna nu dicekel ku Sanjaya, saterusna mah berembang bae manehna teh lompat kaluar ti imah. Sanjaya gancang nyusul. Wulansari di luar keur nangtung. Bari ceurik balilihan manehna nutupan beungeutna ku dua dampal leungeuna. Sanjaya ngadeukeutan. Leungeuna nyekel kana tak-takna Wulansari. "Wulan, dangukeun." Wulansari ngagibegeun anak awakna. Tapi kaleungeun Sanjaya anu nyampai teh leupas dina tak-takna. "Kunaon Akang ka dieu? Ka itu ka jero Kang. Akang mah melaan wae gadis eta. Bela we terus ka itu jig. Ulah caket-caket sareng Wulan." "Wulan, dangukeun." "Teu. Wulan mah alim ngadangu. Akang teu melaan manehna, nya. Tapi nulungan, manehna leuwih geulis ti Wulan. Jig sampurkeun ka itu." Ngageter Sanjaya ngadenge ucapan bebenena kawas kitu, tapi bari tenang pok manehna tumanya. "Wulan kabogoh Akang, Wulan teh timuru." "Teu. Wulan lain kabogoh Akang deui. Wano janu di imah sinini tuh kabogoh Akang anu anyar mah. Manehna leuwih geulis, leuwih manis. Bela we ka itu terus." Leungeun Sanjaya nyekel cangkeng Wulansari, saterusna mamuterkeun awak Wulansari supaya nyanghareup ka dirina. Wulansari anu geus kapangaruhan ku rasa kecol sarta timburu,
anu ngagugudug geus teu bisa mikir ku pikiran anu tenang ku otak anu tiis. Manehna neunggal Sanjaya bari ngadorongkeun badan Sanjaya, awak Sanjaya ngadayag-dayag ka tukang. Meh bae Sanjaya teh ti jengkang. Sanjaya ngarasa sedih sarta kuciwa pisan karena sikap jeung tindakan Wulan Sari anu sakitu kasarna ka dirina. Musuh bubuyutan masih nyumput teuing di mana. Dirina jeung Wulan Sari kalah ka pasea. Antukna Sanjaya ngoloyong indit ninggalkeun Wulan Sari. Sanjaya diuk teu jauh ti imah si Nini. Kadenge di hareup imah Wulan Sari ceurik ngabengingik. Sedengkeun di jero imah si Nini oge kadenge ceurik naratna. Sanjaya beuki bingung, beuki pusing, hatena beuki marudah. Sanjaya cengkat terus leumpang, manehna teu apal rek nuju ka mana. Nu penting mah leumpang we nuturkeun indung suku los teuing rek ka mana ge. Nu penting jauh ti imah si Nini. Srog Sanjaya teh teu karasa tepi ka sisi walungan, manehna rek ti soledat untungna masih bisa nahan kuleungeuna. Tepi ka hiji walungan leutik anu caina herang ngagenyas. Sanjaya culang cileung tumpa tempo tapi taya jalma saurang ge. Ukur kadenge sasatuan peuting anu disarada samodel cihcir jeung bebence. Sanjaya dioksila dina hiji batu lempar nu aya di sisi walungan. Manehna museurkeun sagala rasa jeung pikiranna. Tapi rek samedi teh teu bisa husu. Sabab hatena anu dipinuhan ku macem-macem rasa anu terus ngaguliksek. Sanggeus aya satengah jamna kakarak, Sanjaya bisa musirkeun rasa jeung pikiranna. Wulan Sari teu apal sabaraha lila dirina teh nangtung di dinya bari ceurik terus. Manehna cengkat terus nyusutan beungeut jeung panonna ku salendang konengna. Sirahna luak liek tapi di sakurilingna ukur poekna peuting anu katempo. Henteu aya Sanjaya di dinya. Wulan Sari nyusutan deui beungeutna terus memeres buuk jeung bajuna. Saterusna mah manehna ngalengkah ka panto imah anu melenge saeutik. Kadenge sora panto ngareket disurung ku Wulan Sari ti luar. Ratna anu masih nginghak ceurik bari diuk dina bale cengkat dina tungkulna terus ngalieuk ka arah panto. Reup dua pasang panon ti dua wanoja geulis teh silih teuteup. Tapi teu lila Ratna malikeun sirahna ka jurusan sejen. Si Nini nu boga imah diuk teu jauh ti Ratna. Bari nundutan panona peupeureuman peureum hayam, meletet nempokeun Wulan anu ngaliwat di hareupeunana. Wulan mariksaan kamar nu aya di eta imah. Tapi sakabeh kamar teh kosong. Jalma nu geur diteanganana taya di dinya.
Wulan Sari terus muruk ke dapur. Tapi di dapur geta ya sasaha ukur ayah seeng, jeng piring seng, jeng cangkir tina batok. Wulan Sari hayang tumanya kasih nini di mana Sanjaya ayana, tapi kusawab tetempoan anak amprok di jeng Ratna. Gancang manehna mutuskan bikin keluar ti jero imah. Di luar teh poek sarta tiris nangin peting, mani nyelecep. Nyambut ka Wulan Sari anu kertung garabatin cipanon mimiti ngembeng deui. Wulan Sari ngingsrek cerik deui. Rasa ambekna geus leler. Nu nyesa rasa kaduhung jeung hanjelu. Anu naek matak sesek kana dada. Manehna ingat geus kasar, kabebenena geus sesentak, sarta nyuntrungkeun Sanjaya. Sakabehna dilakukeun ku dirina ku sabab rasa ambek anu taya alesanana. Ukur kaduruk ku rasa timburu ka anakna suta nyaman. Dina jero hate anu sedih sarta pinuh ku rasa kaduhung, Wulan Sari ngalengkahkeun sukuna teuing erek ka mana. Manehna teu apal di mana ayana Sanjaya teuing masih di sabudeureun eta tempat. Teuing geus init jauh ninggalkeun dirina sarta moal balik deui. Bari ceurik sarta lengkah anu goyang, Wulan Sari ngalengkah deui. Kang Sanjaya, cek Wulan Sari dina jero hatena. Manehna sasambat ka Sanjaya. Hiji-hijina jajaka anu dipikacintana salila ieu. Nah Sanjaya daek ngahampura kana kalakuan nana anu kasar. Lamun seug cenah harita Sanjaya aya di hareupeun dirina, manehna bakal ngagabrug nyuuh dina sukuna bari ceurik. Tapi Sanjaya taya didinya. Kawas Sanjaya tadi Wulan Sari leumpang. Sakadaek na manehna leumpang ngukur nuturkeun lengkah indung sukuna. Saleumpang-leumpang na namina oge. Tepi ka sog manehna teh tepi ka sisi walungan leutik. Wulan Sari tepi ka sisi walungan teh teu jauh sabenerna mah ti tempatna Sanjaya anu keur samedi. Manehna diuk dina luhureun catang tangkal anu rungkad. Wulan Sari ceurik gegerungan sapuasna. Lamun bae cenah Sanjaya henteu keur samedi pasti manehna teh bisa ngadenge kana ceurikna Wulan Sari. Wanci teka rasa ngeus janari. Sakedeung deui ge panon poe teh bakal meletek nyaangan dunya. Kadenge sora hayam kongkorongok patembalan ti arah pilemburan. Lalaunan Sanjaya galunggung muka sakabeh panca indrana anu tadi ditutupna sabaktu memeh samedi. Sanajan ayeuna awakna karasa seger, tapi rasa perih dina batina can bisa dileungitkeun. Sanjaya hudang tuluy babatek. Manehna neuteup sakurilingna. Keur kitu celina anu seukeut ngadenge lapat-lapat ti kajauhan. Ngadenge sora awewe anu keur ceurik. Ceurikna bangun anu kanyenyerian pisan. Matak nambah nyeredet, matak sedih kana hatena Sanjaya.
Lalaunan sanjaya ngalengkah, ninggalkeun eta patempatan. Manehna leumpang nuju ka arah datangna sora nu ceurik. Ti kajauhan sanjaya ningali aya jalma anu diuk dina luhureun catang tangkal anu rungkad. Nu diuk teh nonggongan nukangan ka arah dirina. Sanjaya ngalengkah terus ngadeukeutan. Hayang sidik kanu keur diuk. Sanjaya ngeureunkeun lengkah, nah sawaktu apal saha jalma nu keur ceurik nonggongan ka arah dirina teh. Perang sabil dina batina antara rasa kanyaah jeung karunya ngalawan rasa kuciwa jeung nyeri hate. Rasa kuciwa nyatana bisa ngelehkeun rasa kanyaah. Rasa karunya bisa dielehkeun ku rasa nyeri hate. Antukna mah sanjaya teh muterkeun badana, rek ninggalkeun eta tempat. Tapi ngadadak, sukuna nincak regang garing. Kadenge ngebletok, sora regang garing teka tincak kadenge tarik pisan dina kayaan anu sap kitu sepi jemplingna. Jalma anu keur ceurik malikeun badana. Kang Sanjaya! Sakumaha geheurasna hate, tapi ngadenge ngagerona sora Wulan Sari. Daek teu daek, Sanjaya teh ngeureunkeun lengkahna. Wulan Sari gancang nyuuh di hareupeun Sanjaya bari muntang kana suku Sanjaya. Wulan Sari ngagukuk ceurik. Kang Sanjaya, Kang Sanjaya, Kang Sanjaya. Wulan Sari sasambat ka Sanjaya. Sanjaya ngarasakeun cipanona Wulan Sari ngaracelakan masihan sukuna. Hate anu tadi heuras, hate anu tadi kuciwa, hate anu tadi nyeri, ngadadak kawas diguyur ku cai es, tiis seger karasana. Sanjaya anu tadi mah neuteup ka langit, ayeuna mah sirahna tungkul neuteup ka bebenena. Wulan, sora Sanjaya ngageter sawaktu nyebut ngaran bebenena. Tatih Wulan, cek Sanjaya. Kang, hapunten Wulan, Kang. Teu aya nu kedah dihapunten Wulan. Aya, Kang. Wulan tos lepat. Wulan tos ngadamel kelepatan. Wulan tos ngadamel dosa ka Akang. Henteu Wulan. Wulan teu ngadamel kelepatan. Wulan teu ngadamel dosa. Sok enggal tatih. Wulan teh tos lepat. Wulan tos ngadamel dosa ka Akang. Hapunten Wulan. Hapunten Kang. Hapunten heula Wulan. Nembe Wulan tadi. Nya ku Akang dihapunten. Sok tadi. Wulan Sari nangtung. Awak Sanjaya ditangkeup pageuh. Sirahna nyusup kana dada Sanjaya anu rubak. Wulan Sari ceurik deui, tapi ceurikna lain. Lantaran sedih kawas tadi, tapi ceurikna ayeuna mah kulantaran gumbira. Sanjaya ngusapan buku Wulan Sari, terus ngusap pipina nu beus ku cipanon, bari pinuh ku kanyaah. Panon curuleuk Wulan Sari anu rambisak teh dicium ku Sanjaya. Wulan Sari imut, imut anu endah, leuwih endah tinu biasana. Wulan, hayu urang angkat.
Atuh duanana indit ninggalkeun eta tempat nuju ka imah sinini. Sababaraha tumak sacan tepi ka imah sinini sanjaya ngeureunkeun lengkahna. Antosan di dieunya Wulan, cek Sanjaya. Akang bade ka mana? Tanya Wulan Sari. Akang bade nemunan wanoja anakna Suta Nyamat. Rek nerangkeun yen lamun panon poe meletek manehna bisa balik ka kota raja ka imah bapana. Akang teu kenging nemunan eta gadis, Wulan teresep ka manehna. Akang paham Wulan. Wulan atuh jiga anu ka ditu. Wulan Sari gogodeg. Alim ah, tos jung engal, akang weka itu. Wulan tambak. Hente. Wulan tetimburu. Wulan Sari nyiwit lengan Sanjaya. Baring usapan lengan anu diciwit gancang Sanjaya init kai masin ini. Sanjaya rekeketok kana panto tapi ditempo. Panto teh melenge saeutik. Sanjaya langsung asup ka jero imah sinini. Dina bale ngagoler. Wanoja geulis anakna Suta Nyamat nyeta Ratna geus saretibra. Tapi sinini masih lelenggutan sigana mah can tibra teuing geus sabab sawaktu ngadenge reketna panto. Sinini meletet ngalieuk ka Sanjaya. Nini. Keun ulah digugahkeun. Anu tibra mah wios ni karunya. Wartoskeun weni titipnya abdi titip carios. Wartoskeun ka Neng Ratna ieu, ka Nen Ratna. Enjing-enjing santosna caang. Anjeuna kenging uih ka bumina, ka kota raja, ka bumi bapana. Ku abdi dibebaskeun pi warang uih. Apunten kitunya ni. Alhamdulillah, alhamdulillah, kasep. Gening nya anjeun deh bager. Kitu syukur nini mah deg-degan wae peuting ieu teh. Teu bisa sare swisi di kota raja para prajurit daratan ngabaladik ka dieu bet kenyahuan ge teh nini bisa digantung. Tos moal aya naon nini? Teu aya nu terangeun da eta wanoja aya di dieu. Nini aman. Da Ratna ge sigana mah moal wawartos yen anjeunna dikurung atanapi dititipkeun di dieu. Anjeuna mah sigana gadis anu bager. Sumuhun ari ujang rek ka mana deui. Abdi mah bade neraskeun lalampahan. Irah-irah ge pami aya waktos mampir deui ka dieu. Abdi amit teu lanini. Cik Sanjaya terus unggeuk ka sinini saterusna manehna malikeun badan kaluar ti panto deui. Sanjaya balik deui ka tempatna Wulan Sari nungguan. Anak Suta Nyamat mah tos tibra, akang teh nyarios ka sinini. Masian wartos supados eta wanoja teh enjing-enjing angkat uih ka bumina. Akang ge masian terang deui yen Wulan teh ngambak sarta timburuan. Wulan Sari leungeuna ngayap kana ceuli Sanjaya saterusna mah ngajewer ceuli si Jajaka. Aduh, ngagunakeun jurus naon ieu teh? Jurus mojang geulis ngajewer Jajaka cunihin. Cik Wulan Sari bari nyekikik seuri. Sanjaya milu seuri tapi manehna teu cicingeun gancang leungeuna newak cangkeng Wulan Sari. Saterusna mah Wulan Sari dipanggul dina tak-takna bari terus barang-barang bae Sanjaya lumpat bari manggul Wulan Sari.
Heh, badai diculik ke mana ya teh? Hayo turunkan Wulan, turunkan. Iya teh, anu namina jurus jajah kacunihin nyulik nyulik kabogohna anu cantil. Cik Sanjaya bari ngagak-gak seuri. Wulan Sari newak ceuli Sanjaya deui, saterusna mah dijewer ditambah tarik. Tapi Sanjaya tengereunkeun lompatna, manehna terus lompat sanajan badana bari rada miring. Kadang manika bitanya ningali dua insan nuker dilanda cinta, sanajan kadang layetna teh dina kaayaan anu aneh sarta lucu. Kumaha pamirsa, nineung henteu kamangsa nuju anom? Nuju jaman papacangannya. Pohara pokona mah. Dunya teh asa milik duaan, nu lain mah ngalontrak saurna teh. Keur lompat kitu, ngadadak aya nu kuntrang kenreng di hareupeun manehna. Aya torojol teh tukang bajigur. Poharanya tukang bajigur subuh-subuh tos nguriling. Aduh, ieu mah yeuh dongeng. Cager. Ku norojolna tukang bajigur pamirsa sadayana sapertos biasa nanya urang teundeun heula di handeuleum sieum geusan sampeureun. Urang tunda heula di hanjuang siang geusan alaeun. Carios jawara Gunung Galunggung bagian kagenep 12. Urang cekapkeun heula dugi ka dieu. Enjing urang teraskeun deui mugia wae akina tetep dipaparinan kasehatan. Oge aya waktosna sareng teu aya gangguanana samodel ical sinyalna nya. Teras aliran listrikna sok ngaganggu eta teh, mata kadang wengi karena ngantosan aya sinyal atawa ngantosan aya hurung listrikna. PLN atulah ulah putpat wae nya. Sakitu heula nu kapihatur mugia dongeng aki sanajan basa jan tiasa janten panglipur kalbu pangbeberah kana manah nya. Rencang ngopi, rencang ngadaweung, rencang ngabang balerkeun sagala kasusah. Saterasna urang lajengkeun ka acara salam-salam senggol-senggolan mancomania nya, bari maos atensi sareng komenan anu dina bagian ka 61. Mangga ah. Urang buka komenananana. Komenan teh janten di awasna di bagian anu salajeng nanya. Aya Kang Asep Nasrudin, assalamualaikum ki, waalaikumsalam. Asep baso teati ti Cijerah hadir ki, sumuhun Kang Asep. Sapertos biasa Kang Teddy Iswayudin dan Teddy jempolna tilu, hatur nuhun. Teteh Hanita Kresna ti Sumatera Selatan hadir, hatur nuhun. Tutang Mulyana Singaparna hadir ki, biasa kintun-kintuna. Kanggo Jang Sangga sareng Mamah Nacuneng saurna di suka syukur, hatur nuhun sami-sami. Mugia Jang Sangga sareng Mamah Nacuneng nuju ngadangukeun. Aya Teh Nur Hayati di Bandung, Teh Yuyun Yuning Sihoge aya, Kang Dedarat, Kang Tatang Itok di Tanjung Saritea. Aya nu enggal yeun nya. Oh, aya Pandawa Ponsel, kenreng-kenreng waktosna ngampar samak sareng ngaleut bajigur ki, sing sehat akina mah tiasa ngabajigur. Sumuhun sami-sami. Doa nu sami kanggo Akang Pandawa Ponsel. Kang Ujang Munawar, aduh tukang bajigur teh nawisan deui sumuhun ya. Teteh Erita Noviandari. Antampani teu hilap manco sumuhun atuh nun. Tong hilap manco mania teke laikna tah saran anu sae. Teke gebro ulah tarik teuing bilih peupeus layar HP nanya. Kang Orbawan Roswan guru gaul manco ki salam silaturahmi ti urang Bogor Kulon ki yang selalu hadir atur nuhun Kang Orban. Hendy Rustandi biasa ieu mah mancowanya kaberangan ki cenah. Alhamdulillah kina sehat medar ieu dongeng sing sehat ki salawasna. Sumuhun amin samulihna Akang. Aya Putri Aini di Karawang, Teh Irma Rahmawati oge aya, teras Kang Ade Sukarna sapertos biasanya hadir wae. Kang Asep Suhana assalamualaikum. Cibuntu hadir ki rame euy, sumuhun atuh nuhun katampi mah. Kang Dudi Wiguna mancot terus ki. Makin pogot perung ah, sumuhun mangga wilujeng ngadangukeun. Kang Hidi Taylor oge tetanggina Sanjaya di Galunggungnya atuh nuhun.
Kang Agus Setiawan, tukang bajigur, atau ngider wae cina ah. Keraramena teh sumuhun dari tukang bajigur teh langganan. Kang ngajar wibawa oge aya di sunatan beuheungna teh si Kuncara teh sumuhun Kang. Kang Ryuji and May oge Kang Useng Harja teh hilap senggol-senggol ki abdi sumuhun di senggol wae Kang Useng tiap Kang Useng komen ge nya. Kang Iwan Cikadu oke. Tong wengi teuing ngaploadna aki sumuhun ta Kang Iwan palae mah sonten kene tapi da kumaha tuh kadang-kadang kan musim hujan aya namanya. Tadi teh asa urang ge. Kadang nguriling wae ta sinyal teh teuing ka mana, gangguan wae teras. Kadang-kadang oge pareum lampu saringna mah pami hujan ageung teh palih dieu mah. Kang Kakung Suro alhamdulillahnya sehat sami-sami Kang Kakung Tatang Saipudin oge aya Kang Dede Muhammad Jelani. Tetas Kang Rahmat Hidayat, Teteh El Hatman 143, Abah Sodik Permana, Kang Teddy Rahmat, Teh Mutiawan, Kang Ujang Kosasihnya, Kopti Cibolerang Bandung teh, Kopti Cibolerang Bandungnya, Kang Aat Jempolna 5, Tunuhun Kang Aat, Kang Agus Sudrajat di Bandung, Mancomania hadir, tas Kang Lalan Suherlan Channel, Kang Lalam aja ti padarang hatur nuhun Kang Lalam. Nurena Silvina Dewi DBS Bali manco siap. Aduh. Ada Bali deg ya ka wenginakeun. Undaka Panyawangan oge aya Teh Wiwin Wiwin oge aya Teh Yuliani hadir ka Wawan manco ki cenah. Wawan bewok teh sumuhun Bang Kang Wawan hatur nuhun. Kang Omen Cileungsi oge sami bari ngopi hideung saun. Kakang Prabu Banjar Pogot Ki Teteh Anita Parel oge nuju calik Kang Ari Sutrisna aya manconya Resti Multi Jayanti oge hadir Teteh Linda Imut oge aya Kang Agus Sumantri meneko saurna Mamah Pina Satya Manco Ki sumuhun Mamah Pina tiga pungkurnya Teteh Tami Maliha sami Kang Iwan Ruswandi Majalaya oge hadir Ferry Rafka masih jempolna opat Abah Oma Suta Wiatma ngantosan di tadari cina hayu orang ngampar gende sama kabuyutuna par ah cor bajigurna Kang Muhammad Abdul Rosid Sanjaya entos gelut capek ditawaran bajigur atuh seger ki sumuhun gagah deui seger deunya hanjakal saurna di Cikampek PRP rumah kota mah teu aya tukang bajigur teh sumuhun ratus rada sesai nanti tukang bajigur teh Bekasi hadir ki Kang Asep Suherman nya Tos medar deui cariosna hatur nuhun aki salam rahayu salam ka wilujengan sami Kang Asep hatur nuhun. Dindi Cibatu Sampurasun Rampes. Biasa manco deui tukang bajigur Opang Satria tea sumuhun Kang Dendi Opang Satria Cibatu Sukabumi. Kakang Setia Budi Tasik tea bari ngopi biasa urang Tasik banyak hatur nuhun bari kop dud jeurna. Kang Ugan Gunawan di Cimindi dina samak cina meneko adeh anjang sono aki rawaseunnya Mama Rizky Ria Susanti Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Wilujeng Wengi aki Wilujeng Wengi Mama Alhamdulillah urang sadaya ni paparinan kesehatan tiasa ngupingkeun di dongeng aki ti Mama Rizky Ria Susanti Perum Taman Rahayu Regensi 2 Setu Bekasi Salaman Kangge Kacaroge Abdi Watasik Anu Calik di Cileungsi Bogor Salam Kangen Aduh Lopena Mani Lima Salam Kangen Watasik Saurna Ti Mamah Ye Mamah Rizki Gitunya Atuh Doana Kangge Aki Mugi-mugi Aki Sinareng Sakula Wargi Sagala Aya Dina Panang Tayungan Allah Subhanahu Wa Ta'ala Amin Amin Mamah Mugia Mamah Sarang Uwana Oge Oge Sakula Warginya Aya dina ganjar ka wilujengan. Kakang Darso Hermawan, Assalamualaikum Waalaikumsalam. Aki Darso Hermawan Subang Purwodadi teh hadir manco. Sumuhun manco tras Kang Darso manya. Mudah-mudahan ya aki sing sehat selalu. Amin. Amin ya rabbal alamin. Rafka Rizki Adiputra, hatur nuhun jempolna. Kang Cepi Sudrajat Sorbajigurna, Kang Nugraha Bewok, Assalamualaikum Waalaikumsalam. King ngiring manco deui mangga mangga. Hatur nuhun pisan parantos manco Kang Nugraha Bewoknya Deni Kompeksi Tiga Rutea aya tas Kang Dang Burhanuddin Cinunuk Cileunyi hadir ki hatur nuhun jempolna manina rata ya Kang Dang Burhanuddin nya Kang Ari Pramudia oge aya kadungora Garut tea nangkring we cenah ngal episode hatur nuhun Kang Kang Odang Syarif
Kang Cuy 445, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lujang wangi ya teh abdi nu biasa nganggo akun Abdul Mufid Rizki. Oh pandai gelangnya. Ayeuna nganggo akun Cuy sawurna 445. Sumun Kang Abdul Mufid Rizki teh. Kang Eman Suherman Bekasi teh, Bekasi Barat atuh nuhun. Kang Dudung Ancol ge aya, Mimis Keling oge sami, aya Kang Mimis. Teh Yulina Belia, Ibu Dokter Manco lagi agi kuah sami-sami. Teteh Dokter Sulaiman Sule oge hadir. Ngupingkeun rasnya nu dipesat ku Aki Sanjaya teh makin rame ki atur nuhun. Anu panungtung aya Kakang Etobri, alhamdulillah nya pasuruan hadir Aki sumuhun. Sami-sami sakitu anu kapihatur. Aki namit mundur heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cag ah hanca.